amal ibadah anu kedah dilaksanakeun urang dina nisfu Sa'ban dina pertengahan sasih naon Sa'ban satengah tina sasih Rawah eta seueur. Ti antawisna kahiji qiyamul lail. Janten wengian satengah tina sasi Sa'ban teh ulah dianggo bobo, dianggo ngorok, dianggo ngadah. Kedah dir nya urang teh kedah gugah nyaring bapakna ngalungkuk ngaringkuk gugahkeun nya ngarengkol morongkol ngaringkuk murungkut leres gugahkeun dina nisfu Sa'ban mah seuna ibadah seuna naon qiyamul lail entong naomul lail leres tapi kedah gugah eusi eta wengi warnaning ibadah. Aya hadis nu katampi ti Sa'id Mu'ad bin Jabal anjeuna ngadawuh. Saur anjeuna Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos ngadawuh. Saur Gusti Rasul man ahya al-layaliyal khamsa wajabat lahul jannah. Sahabat jalma anu ngahirup-hirup lima wengi anu lima mangka wajib misti lebet kasur tantos lebet kasur kasurga itu nepi ka wajabat bahasana misti meunang teu pasti jadi ahli naon ahli surga jalma anu ngahirup-hirup kana lima wengi. Mana nu lima wengi teh? Kahiji Lailatul Tarwiyah. Wengian ngimpena saha Nabi Ibrahim alaihis dipiwarang mencit nu janten naona putra-putrana menurut sebahagian Nabi naon Ismail, menurut sebahagian ulama mah Nabi Yakub alaihis alaihi mussalatu wassalam. Leres mohon kadua Lailatul Arafah wengian Arafah eta wengi teh ngimpen deui Nabi Ibrahim ku Allah dipiwarang mencit nu janten putrana sehingga Nabi Ibrahim Arafah yakin bahwa ieu impenan teh leres-leres parentahan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Salajengna katilu Lailatul Nahri. Wengian Idul Kurban. Leres. Wengian Boboran Agung. Wengian Idul Adha gitu. Kurang kedah dieusi warnaning ibadah-ibadah nu ditantoskeun dina eta wengi nu paling penting nyaeta naon? Takbir. Takbir naon? Mursal bahkan aya takbir muqayyad dina Idul Adha mah. Takbir muqayyad mah panjang. Dugi ka lima wengi. Lima dinten opat wengi. Gitu.
Opat wangi dah. Opat wangi. Takbir nama nu paling pokok wengian boboranana kade ku urang kedah dianggo gugah ibadah nu paling pokoknya eta takbir Allahu Akbar leres Allahu Akbar Allahu Akbar lajeng wengian Idul Fitri kasabaraha apa wengian Idul Fitri mah takbirna teh naon wungkul mursal wungkul dina Idul Fitri mah teu aya takbir muqayyad takbir sabada ngalaksanakeun salat teh sana salat fardu bade salat fardu dulatan mayit salat janajah terus sholat rawatib bahkan sabada sholat sunat mutlak sunat naon takbir minimal tiluang sunat leres tadi na Idul Fitri mah teu aya takbir naon muqayyad teu aya dina Idul Fitri mah teu aya takbir muqayyad sadayana takbir teh takbir naon wungkul mursal wungkul tikawit magrib dugi ka hanyatna imam ka pa imam mantos teh aya benten sareng dina idul naon ada dina idul adha mah takbir muqayyad teh sabaraha wengi teh opat wengi lima dinten setiap ba'da salat pada sholat naon baik sunat laksana kenaon maos kenaon takbir lajeng ka limana lailatul nisfi min sya'ban wengian satengah tina sasi rawah tina sasi sya'ban deres mohon dinten wengian setengah dina sasi Sya'ban teh kalebet lima wengi nu kedah dihirupkeun ku urang dianggo kiam gugah sanes dianggo ngarengkol morongkol ngaringkuk murungkut leres nyangkere merengkel pabeulit naon Said Umar bin Abdul Aziz anjeunna kantos ngintunkeun serat ka padamelna nu aya di negeri Basrah. Eusina eta serat alaika bi arba'i. Makna ponok. Alaika bi arba'i layalin minas sana. Anjeun kedah ngaraksa ngajaga merhatoskeun mupusti ngamumul mulai mentingkeun karena opat wengi tina sajroning sataun fa innallaha yafrugu fihinna arrahmata ifrogon margi dina eta opat wengi Allah Subhanahu wa taala minuhan kana rahmatna kalawan dipinuhan temenan. Ifrogon kalawan betul-betul dipinuhanna teh. Kacida, deres. Mana nu opat wengi eta teh? Jadi dina opat wengi eta rahmatna Allah teh dicurahkeun. Dicicikeun dibahekeun saha teh anu siap naonana ngambina nya narima kana rahmatna Allah kalintang pisan beruntungna
Beres. Sare. Tadi itu ada sedetan ya. Rugi kacit. Kacit mana nu opat wong ieu teh? Kahiji awalu lailatin min Rajab. Awal wengi tina sasi Rajab. Awal wengi tina sasi Rajab. Kedah diangu qiyamul lail. Kadua lailatun nisfi min Sya'ban. Wengian satengah tina sasi Rawah. Katilu Lailatul Fitri, kaopat Lailatul Adha. Sahur Imam Subki, anna ihya'a Lailatul Nisbi min Sya'bana yukaffiru dzunubas sanah. Saya posna ngahirup-hirup, wengian setengah tinasasi Sya'ban, etak ngaparatan, ngancur, ngahapus karena dosa setahun. Jenten qiyamul lail dina wengian nisfu Sya'ban, etak ngaparatan, ngancur, ngahapus karena dosa sanaonan setahun. Setahunan wa lailatul jum'ah yukaffiru dzunubal usbu'. Ngahirup-hirup karena wengian jum'ah, malam jum'ah teh langtung. Radeg. Udang nyaring. Nyaring. Teu naon? Teu sare. Eta ngaparatan kana dosa saminggu, samingguan. Ieu kadinya. Nyaring. Lain sanyaring-nyaring, nak. Nya ibadah. Ibadah jeung pemajikan. Wa ila ilayatul qadari yukaffiru dzunubal usr. Ngahirup-hirup kana wengian qadar, kana lailatul qadar eta ngahapus kana dosa saumur hirup. Itu nya. Jadi lailatul qadar penting kacida ulah nepi ka henteu. Atuh saumur hirup sakali bira. Teu pernah-pernah aja. Ulah aing sumur hirup sakali piraku deui ku kadua-kadua teuing nya. Jadi tanggal 20 hiji mah bapana sudah pindah ke masjid. Di tanggal 20 hiji naon? Ramadan. Kaditu itu beres ieu nya. Geus beres di tanggal mana? Masjid hijrah. Lajeng kaduana saum puasa. Jenten wengina ibadah siang na oke naon ibadah. Hebatnya luar biasa. Diuningakeun dina kitabul barokah annal jinna wat tuyura wasibaa wahitanal bahri yasumuna yauman nisbi min Sya'ban. Sayaktosna jin hewan anu halaliber ya nu aya di mana udara. Tuluy sato linghas, tuluy lauk-lauk nu aya di lautan, yasumuna yauman nisfi min Sya'ban. Sok paruasa teteh dina wengian satengah dina sasih naon mah Sya'ban. Urang ulah eleh ku anu eta mah teu berakal, teu ibadah kita jadi masalah. Tapi ngalaksanakeun ibadah. Urang nu kudu nya nu perlu nu mesti nu wajib. Henteu ulah dugi ka kitu. Ulah ka kantun nya. Jeunteun siangna teh kedah dianggonaon saum. Diuningakeun dina hadis
man soma min sya'bana yauman haramallahu jasadahu alanna. Sahabai jalma anu saum dina sasi naon sya'ban sadinten, maka Allah subhanahu wa ta'ala ngaharamkeun kana awakna eta jalma kana naraka. Wa kana rafiqa yusufa fil jina. Oke, Allah subhanahu wa ta'ala ngajantenkeun ka eta jalma rencang Nabi Yusuf di mana? Di surga. Luar biasa. Bahkan wa atahu Allahu sawaba ayyuba wa dawud. Allah subhanahu wa ta'ala masihan ka eta jalma ganjaran saha Nabi Ayyub nu kawentar sohor naonana sabar sabarna luar biasa. Gitu. Ganjaran sahata Nabi Daud alaihi alaihi wassalatu wassalam. Hebat nama terasa teh. Awal naon? Sa'ban nepi ka bade naon? Ramadan. Itu utama hebat kacida. Kacida naonna? Hebat. Hebatna sateu acan saum wajib teh, saum naon heula, sunat heula. Sateu acan ibadah anu luar biasa. Pinuh kacida. Ditikal-tikalkan ku Allah pahala anaknya tak ibadah dina bulan Ramadan, kurang ibadah heula dina naon Rajab, ibadah dina naon Sya'ban. Leres. Ninja kana sasi Ramadan teh geus biasa. Geus biasa da dilatih dina naon Rajab sareng naon Sya'ban. Wa in atamma syahra kullahu hawanallahu alaihi saqaratil maut. Lamun teh mah sasi rawah teh dianggo saum sadayana, maka Allah subhanahu wa ta'ala ngaringankeun ngagampilkeun ka eta jalma dina sakarat maut. Ibu-ibu embung gampang maut teh, mudah-mudahan pupusna sing digampilkeun sing carileuk anu amin. Mending digampilkeun, mending dihesekeun. Digampilkeun teh maksudna lain. Akara tibang geti tajong maot weh. Heeh. Katoel maot. Katoel mah hirup. Aduh, iya. Tidagor mah sanes kitu. Tehara rese maot teh. Digampilkeun, dimudahkeun sakarat teh sok dipenta. Allahumma hawin alaina fi syaqaratil maut. Pada itu sudah didoakan, sudah dipentak kurangnya. Dibaca ke doa naon. Salamat. Ya. Oke deui wadafa anu zulmatal qabri wa huwa munkaru wa nakir wa satarallahu auratahu yaumal qiyamah. Oke ku Allah diicalkeun, diangkat, dileungitkeun siksa kubur. Moal meunang siksa naon? Kubur. Moal meunang poek kubur. Kuburna dicaangkeun. Salamet tina siksa malaikat munkarna nakir. Oge ku Allah ditutup rahasia-rahasiana wiwirangna waktu di alam dunia. Gaduh rahasia teh, gaduh rahasia teh, pernah ngintip duda? Ngintip duren? Mau diboleh kerken di akhirat teh? Leres teh? Hmm.
Aya baheula mah rek ngintip teh kudu ka karayapan dina galengan jumput dina dapuran pare nya. Ayeuna mah gampang tapi lajeng kasabarahana tong papanjangan. Katiluna maoskeun Yasin. Leres sabara wangsulaning tilu wangsulan. Niatan kurang maoskeun Yasin teh. Kahiji maos Yasin nu kahiji nyuhunkeun naon? Dipanjangkeun yuswa bari dianggo ibadah ka Allah. Kadua hayang dipasihan rezeki anu seueur gampil berkah bari dianggo bekal ibadah. Katilu hayang ditetepkeun iman Islam dugi ka maot. Hayang husnul maksudna husnul khotimah teh alus ka tungtung-tung lain ngan saukur alus tungtung tapi alus ka tungtung. Lain tungtung namun. Nya lajeng sahur al-imam, al-alim, al-allamah, asy-syekh ad-dairobi di antawis khasiat Yasin teh ayak ro'a laylatan nisbi min sya'ban salah samarot maoskeun dina wengian satengah dina sasih rawah teh tilu wangsul niat kahijina al-awalud niatu tulil umri kahiji diniatan hayang di panjang tenyuswa basa niatu niatu dapil bala kedua niat hayang diicalkan bala balahi ditebihkan dina balahinya ai balahi teh ari cocoba teh ujian teh keur naikeun darajat kan urang apa licik urang mah naik nama hayang deres. Ibu-ibu ge pernah hayang naik juga ya ibu aya nama. Iya nama gaul leres hayang ditaekeun darajat tapi dicobana tak doa teh gitu niatu dapil bala hayang diicalkeun musibah cobaan bala balahi Allahumma inna nas'aluka min abdil imtinan wa na'udzubika min abdil imtihan. Begitu doa nantinya. Mugi Gusti masihan ka abdi sadaya ngajantenkeun ka abdi sadaya kalebet ka golongan jalma nu teu eureun-eureun dipasihan naon ni nikmat wala taj'alna min abdil imtihan. Mugi Gusti henteu ngajantenkeun ka urang sararea kalebet kana hamba Allah nu teu eureun-eureun dipasihan musibah ribu. Ya. Ribu. Ribu. Terige eueuh. Allahumma ja'alna min abdil imtinan wala taj'alna min abdil imtihan sanes inna nasaluka sanes Allahumma ja'alna mugi Gusti ngajantenkeun ka urang sadaya min abdil imtinan kalebet ka hamba-hamba Allah teu eureun-eureun dibere naon ni nikmat leres da unggal peuting naon boga pamajikan sabaraha imah bernaon kendaraan mengkil mengkilat leres da duit berlipat lipat imah bertingkat pamajikan opat cerat cetiat ceriat iya
Lajeng kaopatna sunat nyieurkeun naon? Doa. Diriwayatkeun hadis katampi ti Said Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma anjeunna tos ngadawu khamsu layalin la yuraddu fihinna doa. Aya lima naon? Wengi anu dina eta lima wengi teh doa teu dinaon ku Allah. Teu ditolak ku Allah. Ditampi doana makbul. Leres. Pihinna doa, doa teh ditampi ku Allah. Leres. Mana anu lima wengi eta teh? Kaiji Lailatul Jumat wengi naon? Kadua, awalul lailatin min Rajab. Awal dinten dina sasi naon Rajab. Katilu lailatul nisfi min Sya'ban. Wengian satengah dina sasi Sya'ban. Kaopat lailatul qadar. Wengian papasten, wengian qadar. Wengian ngalungsurkeun anana naon teh Al-Qur'an. Wa lailatal idain. Lajeng dua wengi Idul Fitri, Idul Adha. Saul Imam Syafi'i rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi amin balagona annahu kana yuqal tos dugi riwayat ka abdi saur anjeuna anu mulia inna du'a yustajabu fi khamsi layal sayaktosna doa eta diijabah ku Allah dina lima wengi. Mana nu lima wengi teh? Fi lailatil Jum'ah kahiji dina wengi naon? Wa lailatil Adha katilu wengian naon? Adha. Kaopat wa lailatil Fitri wengian Idul Fitri wa awwali lailin min Rajab. Lajeng awal wengi dina sasi Rajab wa lailatil Nisfi min Sya'ban. Wengian satengah tina sasih naon Sya'ban. Kalimatna maoskeun kalimat tauhid nyaeta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Doa saha Nabi Yunus dina beuteung naon lauk. Leres. Diijabah ku Allah nepi ka laukna teh teler. Kawas anu dinaon ditua. Bahkan di malam dituanya. Kawas anu disangkalim angka darat anu disangkalimnya lieur. Aya lieur sakumaha? Utah. Utah lauk eta teh ngutahkeun saha Nabiun? Nabiun sakumaha maosna? Mau nanti sabi bilangan harapna nyata 2,375 uang sulan. 2,375 uang sulan. Saur ba'dul ulama, sebahagian ulama, sahabaya anu maca ya kalimah sabi bilangan hurufna nyata 2,375. Maka Allah subhanahu wa ta'ala bakal nyalametkeun ka eta jama tina panca bahaya dina eta taun. Salajengna kagenepna maos surat Ad-Dukhan. Di aosna teh ti ayat kahiji dugi ka ayat kadalapan. 30 wangsulan. Nya. Lajeng. Keun lajengkeun we maos dikir maos salawat salawat sing seueur salawatna da amal anu katujuh nu kedah dilaksanakeun dina nisfu Sya'ban teh nyaeta ikhtharus salawati alan nabi nyeureukeun maos salawat ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Sya'ban eta naon sasih naon salawat terus Sya'ban teh sasih naon salawat saur ulama Rajabu sahrul istighfar
Rajab eta sasih naon istighfar dina Rajab mah di awal. Di awal awal Rajab aya istighfar Rajab. Beres. Istighfar Rajab di awal nepi ka akhir. Wa Sya'ban sahrus salati 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ari Sya'ban mah sasih shalawat ka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadan sahrul Quran. Ramadan mah sasih naon? Al-Qur'an mah tak soal tadarus. Ramadan. Utara maca Qur'an ge maca. Jadi ulah ngan ari wengi teuing mah aonan eh speakerna nya. Da teu kudu di speakeran sareng. Sabab di speakeran launan. Teu kedah di speakeran aya langkung saena pangkadang. Quran mah ngadanguna oge jadi ganjaran. Sanajan bari teu ngarti nya. Ngadanguna ge jadi pahala ngan tong tarik teuing kitu launan speakerna. Launan speakerna. Ari pada maca sarare ya teu kudu di speaker. Anu loba apa teu maca. Hepe ngararasakeun beuteung segala dinaon. Segala didahar gacai geus opat kali. Tarawih ge nepi ka henteu. Lajeng ngalaksanakeun salat sunat. Urang mah salat sunat ngalaksanakeun salat sunat teh salat sunat naon? Tasbihnya opat rakaat setiap rakaatna maoskeun surat leres. Rakaat kahiji pada Fatihah suratna teh naon? Alhaqumut takasur. Rakaat kadua pada Fatihah al-Asri. Rakaat katilu pada Fatihah al-Kafirun. Rakaat kaopat pada Fatihah al-Ikhlas. Lajeng maoskeun dikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 15 wangsulan gitu. Jadi saya nama kita tabu maos Fatihah der maos naon surat der maoskeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nemewe naon ruku nya fata salat naon itu salat tasbih ya Allah salat tasbih mah jadi tasbih nanti seberapa 300 ya 300 berarti dina ngadeg tadi na ngadeg sabada naon Fatihah sabada mausur surat mana satu acan Fatihah mangga 15 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dina ruku sabada mauskeun tasbih dina ruku sabaraha 10 dina intidal sabaraha dina sujud 2 sabaraha dina calik sabaraha. Oke, dina calik istirahat sabaraha? 10. Oke, dina satu acan tasahud atanapi dina sabada tasahud dina satu acan salam. 10. Jadi 75 opat rakaat berarti 300 naon? Tasbih. 300 tasbih.